Rana. Ya antus mangat. Jadi Mas Anton Abok disawur. Oh Mas Anton. Mas Anton Abok. Oh yang lagu nanti Wangsit. Wangsit Cilewa. Oh siap. Aduh alhamdulillah abdi pendak sareng Kang Anton Abok. Surprise. Etet ya mohon etet empen. Oh purunyus aja. Mangga. Docan de do docan eh dusun upami ieu ti Anton Abok paling mana? Ya, ieu ieu tukang. Oh, ke atuh sapertos ieu nya. Tukang kenang lancikna ieu ya. Naik. Nah tuh kitu. Itu mah anjang. Teu saok. Sok ah kaul heula nya. Apa deui? Teu ah teu. Mana? A Anton Abok mana? A Anton Abok hayang wang sisilawangi sapertos jauh. Abdi jauh kan. Siap A Anton ka dieu. Lain. Sarua hideungna mah jiga abi. Pami Anton McD gitu pantes. Ocek. Cek Anton kan dia. Wangsit caparantos wangsit ayam orang kali Citembong. Hayang burunyus. Siap citranya burunyus siap. Siap. A Anton kan dia tapi ulah abok baiknya. So, mana di atas. Agar. Awas. Hehe. Ahli waris siap. Monggo. Pokoknya mesin pahal jajaran obat bayu jadi ayam di kondangan Bopusti asma warisan Siliwangi ahli waris ucu Kinanjang kesatria Tobat, awas, teriak adina babatku, malah
Mekdi belum tentu bisa joget seperti itu loh. Sami. Jogluur di bawah. Menihara rampangnya. Aduh. Anton hati nuhun kaulanana. Thank you. Giginya. Kamu sedena kulawargi. Kersana Bapak Cecep Mulyana SPD hatur nuhun. Urang majeng deh ya Anton.